Sakumaha gregetna maneh jadi driver ojol. Urang kamari lewat lampu merah numpang lilana. Terus pas lampuna hejo, urang dilila-lila. Sekali ewang. Woi, sabra gregetna maneh jadi driver ojol. Urang kamari api-api menang orderan. Padahal di cancel. Kagok era ini gitu ya. Sabra gregetna maneh jadi driver ojol. Kamari urang menang penumpang alu pamajikan. Terus Lumayan daerah lagi. sabra gregetna maneh jadi driver ojol. Kamari urang menang orderan beda titik. Ieu urang menang orderan sesuai titik. Terus Kurang jauhkeun mesa kali ewang. kumaha gregetna maneh jadi driver ojol. Kamari urang menang orderan ka Lembang, loba tikungan. Terus Tikungan aku urang lempeng-lempengkeun ya teh. Sabaraha greget nama jadi perojol. Kamari urang menang orderan AWW asup ka komplek nu loba polisi tidur. Terus Polisina urang diudangkeun. AWW-na ku urang ditiduri. sakumaha gregetna mana jadi driver ojol. Kamari urang menang orderan mantan jeung budakna. Terus Budakna juga urang. sakumaha gregetna mana jadi driver ojol. Kamari urang menang orderan awewe geulis, tapi pas disamperkeun naik ninina. Terus ninina kurang tidak nyupiran. Sakumaha gregetna mana jadi driver ojol. Kamari urang menang orderan AWW etana nempel. Terus Ku urang digratiskeun. sabaraha gregetna mana jadi driver ojol. kamari urang menang orderan, baik teh ban motor urang bocor. Terus Urang motorna tuna di bengkel, tukang tamalna kurang dorong. sabaraha gregetna mana jadi driver ojol. Kamari urang menang orderan kita meresan kembang. Terus Kembangna diandepkeun, si tetena diberesan. gregetna mana jadi driver ojol. Kamari urang menang orderan mantan jeung budakna. Terus Budakna juga urang. sakumaha gregetna mana jadi driver ojol. Kamari urang teu meunang order ti isuk nepikeun ka peuting. Terus Ayeuna mah urang rek nyeun orderan sorangan. Euy minta telur euy. hup sabaraha gregetna mana jadi driver ojol. Kamari urang menangan put mie kocok. Terus Mina kurang didahar, nu orderna dikocok. Berapa gregetnya kamu jadi driver ojol? kamari urang menang CS aya ngabut biar cepet. Terus CS na kurang kaitkeun di kereta api. Sekian pemirsa video dari kami, semoga menghibur. jangan lupa protokol kesehatan dan memakai masker. Iya, geus ah.